Rama, ngaran kuring Rama. Ngan sakitu-kituna papanjanganna. Kuring ge teu nyaho. Naon pangna kuring diaranan Rama. Kuring ge da moal protes. Pedah ngaran kuring lain Obama atawa Lionel Messi. Kuring moal protes sabab ceuk kuring ngaran alus moal aya mangpaatna. Lamun kalakuan mah hiwal jeung papalimpang tina kabeneran. Kuring oge moal protes. Pedah batur sok ngerebut gelo ka kuring. Padahal ceuk rasa waras kuring teh. Ceuk kuring jejeg kuring teh batur wae sok nyebut otak miring atawa kurang saendan ka kuring. Padahal kuring mah ajeg teu miring teu sing. Padahal ceuk kuring loba anu leuwih gelo tibatan kuring. Anu gelo mah tuh anu sok malingan duit nagara. Nu gelo mah tuh anu resep ngagesep harta jeung hak rakyat. Nu gelo mah tuh pamimpin anu norek tara ngadenge rahayat anu ngajerit teu bisa dahar. Nu gelo mah tuh pamimpin anu teu bisa mimpin. Nu gelo mah tuh pamimpin anu lakuna lain turutaneun. Teu gampang deuleu jadi pamimpin teh. Gede deuleu tanggung jawabna. Jadi pamimpin mah ieu teu sagawayah deuleu jadi pamimpin mah. Teu kabeh bisa jadi pamimpin mah. Ieu nu matak kuring mah sok seuri ningali anu ngantri pada hayang jadi pamimpin. Nu matak kuring mah sok ngabaratak lamun aya nu teterejelan hayang jadi pamimpin teh. Tah lain teu waras ngaranna. Lamun kabeh hayang jadi pamimpin, ieu sing sadar ari hirup geus pada boga hancengan. Moalnya kabeh jadi pamimpin. Lamun batur jadi pamimpin, atuh urang jadi anu dipingpinna. Apan salat ge aya imam, aya anu jadi makmumna. Jadi rahayat ge lamun bener jeung bager mah apan leuwih hade darajatna tibatan pamimpin anu kacrut. Kusabab jadi pamimpin teh lain gawe enteng. Kuring mah teu hayang jadi pamimpin. Mending kieu hirup bebas. Eueuh nu ngatur. Eueuh anu nyare. Mending siga kuring bebas. Teu kauger ku aturan anu kieu anu kitu, teu bebas. Nu matak lamun hayang hirup tumaninah lepas tina sagala kasusah, hayu hirup siga kuring.